nitah ngenong nitah monok aya naon ceurik malam Jumaah kamari jadi kenangan jadi tisoh ceurik teu karasa menggabrug kepadaku aku merewas berceurik kenapa Bapak meneteskan air mata basah di pipi aku tidak mengerti semua ini apa yang terjadi ya Pak ampun Pak Jamar naon abdi teh bade ngalih deui ka Jakarta roh jor sata can ngalih abdi teh aya ka hoyong hayang naon hayang tobat hayang tobat tita saha tobat tita dulur sanes baraya sanes ustad sanes kiai sanes wajengan sanes saha anu tita tobat parantos lungsur taufik hidayah ti saha ti Allah aya kateranganna wa atubu ilallahi jami'an geura tarobat anjeun ka abeh ka Allah saur ajengan hayang tobat make bebeja ka Jamar Pak Jamar ali tobat bahal ge sok kadenge tobat rek naroskeun ka Pak Jamar ai panto tobat aya sabaraha hiji aya 4 kahiji aya tobat saumur hidup sakali walillahi 'alan nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila wa man kafara fa innallaha ghaniyyun 'anil 'alamin lamun mampu berangkat jarah ka Mekah Al Mukarramah panto tobat asal haji na mabrur ka Mekah panto tobat duit aya tenaga cukup umur ngora keneh ngan bejana daftar ayeuna teh aya 5 genep tahun kudu tunggu daftarna ka abdi daftar ayeuna bulan hareup asa daek ngojay tobat anu kadua setahun sakali saum satiap Ramadan panto tobat anu katilu saminggu sakali salat Jumaah ge keur tobat anu kaopat as-shalatul li waqtiha salat fardu batuk sapoe sapeuting eta ge panto tobat naon syarat tobat hartina tobat teh balik deui ka asal fitrah bersih leungitkeun kabeh sagala dosa jeung perdosaan terutama ngalawan hawa nafsu margi panggede-gedena perang di dunia teh merangan hawa nafsu saur Kangjeng Rasul waktu Kangjeng Rasul mulih tina perang Badar pandi taros ku sahabat ya Rasulullah sieun teuing kajadian tina perang Uhud perang Badar perang Qadak bangke patumang tidik batu bau hangru sieun saur Kangjeng Rasul rajana minna jihadun asghar ila jihadun akbar kabeh perang leutik ayeuna rek berang gede kabeh perang leutik ayeuna rek berang gede naon perang gede jihadun nafsi merangan hawa nafsu